Konten TV. Subscribe. Konten TV. Pokoknya lucu, menghibur, mengemaskan. Ya Yogi ke? Mangrupi. Mangrupi. Peralatan orang. Pokoknya konten banget. Oke. Ya bukan nama di subscribe. Bisa, bapak-bapak bisa, ayo, hapunten, hapunten. Oh, bapak-bapak kita. Bicara. Bisa.
kalah coy HP di ini. Assalamualaikum. Salam. Nah, Inul Daratista suara kieu. Ieu sareng teh Inul Daratista, ieu mah bisa. Eh. Ubat aing mah bete. Salah juga aya budak-budak. Nah, sadana kitu HP teh. Eh, moal bukan batu mesin. Bayangung. Ia sarang teh Inul Daratista. Aye, saya ada kontet. Kagak lepok aja kontet. Ia bang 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 bang. Aku ni rutin kadangnya seorang naik tak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ia sarang teh Inul Daratista. Oh mohon. Mangga diantos ka dieu ieu di panggung. Aduh, kayak abdi nuju di jamban. Nuju naon eta Inul ka heujeun. Teu sakedap atuhnya. Astagfirullah, ieu mun diantos jandung jandung. Tah, ieu teh dola HP teh. Heuh, nyaho aing ge HP. Tah, ieu teh mun aya bisa di TikTok kan meni? Bisa ge di TikTok kan? Bisa. Yeuh, tinggal di TikTok ka yeuh. Tah, cigan sateh. Cik, ya, tinggal yeuh dewek ka TikTok kan yeuh. Model aing mah sok. Siap. Nah, ji, dua, tilu. Nah, wahan. Modar, apa enak. Palingan wahan, si melegum deh. Wasinya, tak iya mah pengumumannya ke ibu-ibu. Khususnya ke ibu-ibu. Lamu nyimpen HP, ulah dina belah dada. Nah, aku naon, goreng sinyalnya. Nah, maka yang goreng, apaan itu area pegunungan di sini. Tapi lamun da nyimpen HP, simpenna dina pesak hanap. Nah, aku naon, tapan didinya mah aya tower. Jadi bakal alus sinyalna jeung leungeut. Itu lain itu tuh, inuh teh. Ayo, ari ieu kan ka dieu mending nya mah rek naon. Dur. Kulan. Eh ka dieu. Nya. Eh naon ka dieu? Eh si belagu. Aku nitah. Benernya aing teh nitah. Baiklah pemirsa semuanya, tepuk tangan buat Inul Daratista. Katanya, oh lagu nanti sih ada kesokan aja. Assalamualaikum. Perangi perangai lainnya sering teh Inul dia mohon. Pada lagu nah yang tulang rusuk. Katanya diriku tercipta bukan karena ku terlahir tak sempurna. Kau terlalu hilangkan diriku, tak perlukan aku cintaku mana. Katanya diriku tercipta bukan karena yang dilakukan ayah Bapak Acong ayah? Ayah. Kacan kan ianya? Acong. Ya, orang sauran ketulang rusuk kira Bapak Acong. Katanya, diriku dalam cinta, bukan karena thank you.
ka luhur. Hah? Banyak aing kudu bijil. Atuh aja wayang usaha aing bijil mah. Atuh lempengkeun sukuna. Naek kana tangga ieu hayang ningali kumaha rupana. Alungkeun. Sok naek. Sakit atuh diharaseun pajak teh. Bon bayarin. Aduh, jejak kalau ini sakit. Oh, cuma ngaco. Ongkos ngirim guru. Istrina ayah. Hah? Istrina. Ayah. Boleh kan dia? Mas bayar aku sih ambil kok nggak ya? Ya ayah bukan ada ya sih ada kok. Ya. Ya gitu rajanya. Tapi kerumah jalan orang yang mana awak ni? Ya sok aku. Kerang panggil dah abis itu nyairah kadia teh. Mangga di kantuan. Mangga. Eta sia teh kumaha lu bangga irun? Kumaha ah? Coba eta sih nama. Geus ah aing mah rek balik ah. Allah. Aduh ampun si Dawala. Ya. Aya tamu spesial euy. Saha? Aya ya Stephen William, boy anak jalanan tepuk tangan buat Stephen William. Mana? Ya Stephen William teh, itu pun dah pemilihan ke diri dirinya. Stephen William dan Stephen Huntu ayo magaran cik tepuk tangan kan kalau saya buat Jamil mana iya kita buka kali jika kanjut entok kan kita beli krimil-krimil kita kurang tepot di onang bukan Asep Suryana kita kanjut teh Asep Suryana? Asep Suryana, kebeneran kurang buka buat kurang di dia. Sangarana? Acong konser sih. Konten beneran? Hah? Konten? Buka channel YouTube. Naon tuh? Konten TV. Ke orang yang ngajak. Dan orang yang konten sih di konten TV. Dibalik sih deh. Hah? Dibalik. Oh, dan orang yang... Lain ngomongnya dibalik. Siapa yang asyik rupa-rupa? Siapa yang kuntuh hiji, tak ada aku sikit kanyut ke Huntu hiji ge aing mah mantes. Mantesna kumaha? Jabatan mani? Kumaha kitu teh Huntu pager kabupaten di sini. Mane tong sok ngeulahan kana Huntu aing mah pepelingan 5 detik badag-badag Huntu. Oh, jeung kesangan di Huntu teh. Di mana ya Huntu kesangan? Dari siap banget bareng mabok sok tek. Sia teh kumaha? Urang teh ka dieu teh rek kalajo wayang, cepot. Saha dalang adang? Urang teh cek si Acong teh dan di imah urang aya wayang. Kitu. Heeh. Hah? Dalang nate Yuda Nenen. Enang? Nenen. Hah? Yuda Dede Nenen. Dede. Yeuyu. Yeuyu. De ada. Yuda. Kuda. Yuda. Heeh, goblok teh. Siap meuli gede amek keur mah awak badak sia teh atuh. Leutik aing mah. Kan dalangna nu badak. Oh, ada di sini dalam negeri. Ujung dah dengan kosasi. Urang teh kadieu. Nah, oh, setuju. Oh, urang teh ningali si Acong we kan si Acong marekan urang. Si Acong teh, si Acong marekan urang. Mun dina mata uang si Acong beda ya. Naon sih? Mata uang teh kuat. Mata uang teh mata uang rupiah. Apa itu rupiah? Rupawan dan insya Allah rajin ibadah. Wey! Ibu hajat, Ibu hajat. Peso lah. Naon ai peso? Pemudi yang sopan. Aduh. Si Acong beda deh. Si Acong naon? Si Acong mah monster link. Naon monster link deh? Potongan monster turunan maling. Tapi beda deh mun dina bunga. Dina bunga. Mun Ibu Hajat teh. Bunga nanti bunga mawar. Naon teh mawar? Manisnya tidak bisa ditawar. Dewek. Mun mana bungana melati. Naon melati? Menawan dan
kamulah contoh laki-laki sejati. Aus, sok. Si Acung metanya si Acung naon alus ye. Bungana bunga anggrek. Naon anggrek? Nya ancur nya penek. Eta teh Bapak Hajat. Mana Bapak Hajat teh nyawa 1000 acang teh. Acang di sawe. Acang. Bieu teh ngomong. Kumaha cenah? Pot-pot lamun si Undan jeung bintang tamu sejen tarang cenah. Kirim kene ka urang nomor rekening. Oh, kare dikirim duit. Lain. Kumaha? Dikirim-kirim ka sejen-sejen. Aduh, ampun ni siapa? Sia teh atuh sangsana matak ngontong Hajat. Kok kitu sedeh? Apa nih si eta matak naon 1000 mah tuh teteh. Oh, jadi sakenya bahasana sing sopan. Oh, sing sopan. Aco. Aco. Da abdi teh. Da abdi teh. Cici Hanjuang ka dieu. Cici Hanjuang ka dieu. Kedah nganggo motor. Kedah nganggo motor. Tandosna. Ku sia. Udah si Asya masuk kemana wekarok jeng siapa nih ke dia? Jeng iya, jeng preman preman apa? Deni anak haram cina dia Deni anak mak ayah ke dia aslina aslina anu kasek anu kasek anu ganteng anu bodas aslina bule orang gelandan ladies and gentlemen rohima kumuloh namun isi dua bahasa inilah dia Deni anak mak preman friend siun iya tepuk tangan kek boy jeng raja preman pensiun, yo. Udah, Aisyah jangan cacingan, begitu. Eh, ya teh penyemangat, teh. Cukup sekian, baiklah. Pemirsa sedaya, nah. Kita tampilkan Deni anak madan, raja preman pensiun. Kalah, cacing, deh. Saur nilep ya tandane panto ya Allah sukanya dilepon si Acong awak buta eta awak pasingat orang masjid Gusti hai dan siya nges pernah ningali jin kapir jen mana tanu bia ya siya teh nanti beri siyante bodas koprok kase preman bensin udan hai baju mana Deni anak emak deh iya ongko bodas heeh kurang nih beri siyante sama mana masalah batu make pemutih dan make penghitam aduh jam salah-salah wae mana mah lain dia mana lagi dalang Yuda Deden kos-kosan kosasi kosasi saya pakai jenguk yang jaga saya teh bisa macet hah Yuda Deden kosasi saya mari lu badang kali otak letik saya karena fisik baik sih mah anggar saya masuk mawa fisik sia mah lain bada girungna naon rebeh cincilining turunan Arab Arab mah mancung terbeh goblok cenah sia Arab naon bro naik dan di Arab urang nanya panas teh panas bakat ku panas lah leber dan naon irungna bekah heeh main tiup urang kumana enja tuh si kabol hayam mah dikasih Pak, damang aja pak. Aduh, aku dicandang dengan Nabi. Aduh, pada kemana mana nyanak softe katu. Tadi bu, saya tahu. Lain mana tadi? Tidak tadi ngain nasi acong orang salahku Don Kasbon. Oh, ikan. Bapak surah. Salahku Don Kasbon, anu bubar pedang. Syak, udah. Urang apa? Urang apa? Grup dan kaspon urang apa? Kumaha? Personilna pernah aya nu kaset rum. Udan, urang ge apa? Kumaha? Salah Don Kasbon. Kumaha? Neng dong, kalau saya ayana komplit semua, komplit ayah kalau ada ayah Kang Acon konten, ayah Kang Amoy Helder. Oh, Amoy Helder kata teh, pan mana nang jadi anjing. Oh, anu dijahit sirah nanti ya, weh. Eh, kasetrum, kasetrum. Kurang dipanggung, kasetrum. Tapi mana ngomong-ngomong tadi ngain anu hajat itu apa? Ulah ngahina. Tadi itu, udah. Kenapa? Siang pedah tadi si cawer. Heeh, sih, tante nya. Itu 1000 acan, eh hajat rong, kain nyawer, 1000 acan. Aku mana? Aing hayang ngopi tadi, wah, seteng. Astagfirullahaladzim. Cek aing ke sangsara mah tong hajat. Udah. Dan iki mengraja kurang urang teu ulah kitu. Ya, ya. Sabab anu hajat teh saya teh sarwajib dudungan urang. Oh, ya. Bener. Kitu, urang dibere wae ku hajat syukur. Ya. Henteu wae piraku we anjing mah hajat. Saya teh da, duit hajat apal di mana? Di mana? Ngajual mobil. Heh, dan udan, ulah di meja-meja sia.
kelapa. Udah, anu baleno. Anu baleno. Aduh, aya deui bro. Naon? Kang kamari ka bumi abi. Naon cenah si Acong? Kumaha? Ja sana wayahna we mane pat dulur urang anjing, ari teu poka jat dulur ka. Sarua udah tiga urang. Dulur urang. Beli kumaha urang teh pandek nyunatan si Alpi teh alomane cenah ka urang teh. Lalu semua nggak, orang kesana gue sekarang deket kamera, gue sana. Oh, deket kamera deh. Mak kau gue gini ya. Nampi kak itu tasih kurang aja. Tapi kayak hey. Aku makai iki. Ulah gitu, ulah buka aib batu. Nah, dari kenyataan bro, kenyataan. Ulah buka aib batu. Nah, aku lagi tuh kai mah beda. Nau? Mana emang gak artis? Oh, kai udah naik ya, kemana datang? Terus dibayar mamua. Berarti diwar kau orang, benar sih. Diwar kau orang. Kau mana kau apa? Pot, kumaha cong, main budak teh ngepens bisa cina kawayang dalang Yuda. Aduh bener. Atung ke puting dina puting dang asa puluh teh wayahna we. Da urang madu duluran. Bener. Jadi haturan wilujeng sumping. Nyanak nayaga, nyanak wayang, nyanak dalangna. Cek dewek teh sabraha cong bajeta. Nah eta mah insyaallah. Alah. Aduh, tapi lain alhamdulillah ini kali hajat nama ki. Godan. Kamari singa depo. Singa depo. Kamari singa depo. Urang apal pisan kunaon si Alpi hayang singa depo. Nah, kunaon? Jadi baheula hiji peuting. Iya, ade. Halus apa halus cerita? Apa cerita ieu? Ai hayang. Terus kan jaya. Wah, iya iya. Mas teh apa mah? Apa? Terus kan dia. Jadi balah hiji peuting. Hiji peuting. Si Acong teh balik syuting. Balik syuting. Capek. Apa meureun hayang aya Peter Pan di kamar. Hayang aya Ariel. Singkat cerita, asup ka kamar. Set. Pamajikan make daster ipis. Anjir. Make cangcut BF. Siapa aya? Ulah dimecakeun cangcut BF na mah tuh. Si Acong balik gawe. Balik gawe. Asup ka kamar. Asup ka kamar. Pamajikanna make daster ipis. Pamajikan aing geus sarua. Make daster ipis. Balik gawe asup kamar pamajikan sarua. Make daster make baligo. Karena mah baligo jadi sapa penting aing macaan visi misi. Tuluy, toh? Ieu si Acong teh meureun geus tekuat, tekuat. Langsung ningali si Neng Sumi kitu teh posisi. Apa mana buyur sawah? Heeh. Jol kitu eta. Ayo orang ada posisi Acong kan kia bro. Ya. Bisa dewek bisa. Bisa karena si Abi itu sari. Itu sari. Barang gitu itu lu cantik. Karena kaki gil si Alpi ker kia tak. Terus nanya kemana? Terus kemana? Sina. Bapak karena pipi pipi si anjing ni. Hei. Kau hajar. Ada. Kau hajar. Ya pipi mah juga aik pipi. Mane pipi. Pipi kang cepot pipi. Mantel. Ali si Ata. Syanyi. Eta sa grup. Lain ditanya lain budakna teh Pak Umar kumaha pipi-pipi lagi apa? Kagok da bareng keur geuna. Lagi singa Depok. Oke, tuh jadi mainan tapi ka ayeuna. Ayeuna? Oh, aya singa Depok. Terus kamari si Abi ka urang ngomong. Naon sih? Ah udah cina. Di rumah Abi mah aya Ariel cina. Naha? Aya Ariel teh penyanyi. Oh, naha? Oh, da unggal penting teh. Noah. Noah, Noah, Ariel Noah, Ariel Noah. Iya, saya sudah ketik, saya sudah ketik. Ayo, sok, ini mah materi BF ya. Ulah. Itu yang murang kali, saya murang kali. Iya, ulang kudu, nanti tar aja nembak hambalan. Dicak. Ayo orang ngomong naon. Nembak. Maklum irung gede. Tapi orang doakeun Kang Epot, ya. Kang Iki, Kang Udan, kalau kan yang Sumi khususnya mudah-mudahan sih engkau disadarkan ke Gusti Allah. Amin. Mudah-mudahan sih engkau gentok caroge. Kumargi ai kedah gaduh caroge teh kajalmi. Iya. Ari ye. Apa maneh keuyeup? Saya teh tong kitu kieu-kieu bawa turan sorangan.